tahun 1526 mulai Islam nyerang ke Banten. Cuman satu tahun kekuatan Islam utusan Demak dari 1526 hanya sampai 1527. Tidinya dikuasai deku Hindu. Tarurunlah Portugis, tarurunlah Denmark, tarurunlah Inggris, turunlah Belanda, turunlah RRC, turunlah Saudi Arabia. Ngumpul kabeh di Banten. Nuntung, nu kumpul kabeh di Banten. Kumpulna di Banten tetewarau ka Allah kabeh ge. Nu nyembahna ka batu, nu nyembah ka kayu, nu nyembah ka tatangkalan, nu nyembah ka panonpoe. Ka acak-acakan Banten teh. Masya Allah karim. Tahun 1670 Demak ngutus Sunan Cirebon, Sunan Gunung Jati, Syekh Syarif Hidayatullah beserta putrana Syekh Maulana Hasanuddin berangkat. Syekh Syarif Hidayatullah jeung Syekh Maulana Hasanuddin ti Cirebon ka Banten duaan. Can aya mobil, can aya kendaraan anu sejen. Di Cirebon berangkat ke Banten cuma 1 jam. Naik naon cenah kiai, wallahu alam. Beja nama perum doang aya babacaan la ilaha illallah. Mal mal dibacakeun jeung kusi direkam. Engke aing mah teu bisa hiber, sia bisa deui. Rugi aing ah. Moal ka leunan ke ka Abah Haji beta bebejana teh. Moal ka eta mah kudu ojol jeung sapi. Sajam di Cirebon, Masya Allah. Kulama naik mobil, kula naik mobil. Aya aturan naik Avanza rada lambat, naik Innova rada cepet. Kuarima kebeneran naik Lexus cepet. Tapi naik Lexus dia asal dibarengan beku iya angel. Pembawaan aja, Masya Allah, aneh kula ge. Mata kadang-kadang ayah dibawa kumaha, teu dibawa kumaha. Nu ukuran ditempuh nak kudu 5 jam, ieu mah 12 jam. Bawaan tikus. Brabe. Ieu bae urang ieu. Kuari ieu. Urang kan memperingati Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi mah pan manusia terganteng, terkasep, terpinter. Ingat ka Kangjeng Nabi, kasep Kangjeng Nabi. Ingat ka Kangjeng Nabi, ganteng Kangjeng Nabi mah. Ingat ka Kangjeng Nabi, pinter Kangjeng Nabi mah. Ingat ka Kangjeng Nabi, segala-galana di Kangjeng Nabi. Jadi urang memperingati jelema nu ganteng jeung kasep. Kangjeng, barang leuleu ka dieu. Iya, kari. Atuh. Teu akur teh angat. Perasaan ngadenge Kangjeng Nabi na Masya Allah. Leuleu ka dieu hayang utah. Lamun leuleu beungeut na, tapi lamun leuleu hatena leuwih kejam. Ya kari. Nah. Ieu Syekh Maulana Hasanuddin teh ka dieu duaan ka Banten disebut Banten Girang. Begitu ningali peradaban manusia, kekokohan, kebiadaban anu luar biasa. Kerajaan dikuasai ku tilu raja. Hiji Raja Siwa, dua Raja Darga, tilu Raja Brahma. Aya opat terkecil Raja Ganesha. Masya Allah, Banten lain bantrak-bantrakeun. Munajat Syekh Syarif Hidayatullah jeung Syekh Maulana Hasanuddin kudu kumaha ieu? Demak deuk ngutus bala tentara kulawaka moal menang ceuk Syekh Syarif Hidayatullah moal menang kajen kukur ke kula munajat heula. Munajat Syekh Syarif Hidayatullah dalam munajatna titah ngadatangan Gunung Pulasari. Duaan datang ka dinya, naik
begitu naik ternyata aya kerajaan di Gunung Pulasari, aya kerajaan lain lalagaan nu menguasai Banten teh Raja Siwa, Raja Darga, Raja Brahma, Raja Ganesha. Anu kekuatan-kekuatan gaibna eueuh tanding saat eta. Deuk merangan Raja Brawijaya, deuk merangan Raja Pajajaran, deuk merajang Siungwana Rajung kabeh ge eueuh tanding di dieu teh lain lalagan gagahna pohara. Munajat Syarif Hidayatullah, begitu munajat deui titah naek ka Gunung Karang. Naik duaan ternyata antara Gunung Karang jeung Gunung Pulasari di dinya aya nu keur tapa. Tapa teh lain cara tapa budak kuhari. Tapa make baju kerajaan, di dieu make mahkota. Ternyata kulilalilana tapa eta mahkota teh geus dijieun sayang manuk. Manuk teh geus arendogan di dieu. Apa ieu ge pernah tapa harita keur hayang wahweh teh? Ieu teh sesa. Rada cager deui teh sesa ieu teh. Termasuk ieu. Rada cager deui teh, rada cager. Nda ieu aya pohon beringin. Jadi nyana akhirnya berlindung di pohon beringin di Golkar. Alhamdulillah. Ya calon neraka kene lah. Ya. Masya Allah. Didinyalah Syekh Syarif Hidayatullah menyapa ka jelema nu keur tapa. Begitu disapa, ditanya, benta. Begitu benta adu kekuatan mata. Begitu adu kekuatan mata, hudang. Hudang make adu kekuatan batin. Ternyata tesa kedeng. Sapoe, dua poe, tilu poe, empat poe, lima poe, genep poe, tujuh poe. Kakarak tumbang eta nutapa. Ternyata nutapa ngarana Brata Guru Sampang. Brata Guru Sampang eleh ku Syekh Syarif Hidayatullah. Tidinya langsung asup Islam. Begitu baca dua kalimat syahadat, beres baca dua kalimat syahadat, cik Brata Guru simkuring alhamdulillah menang hidayah, ngan simkuring mual ilu campur tentang Gunung Karang, Gunung Pulasari, jenggu Banten, simkuring mah erek indit tidia. Ngahi yang dahi. Didinya Syekh Syarif Hidayatullah ni teh cicing ka putra nanunggaran Syekh Maulana Hasanuddin. Hasanuddin maneh tapa tah di dieu di batu ieu. Batu ieu ngaranna Watu Gigilang. Hartina Watu Gigilang teh batu anu harerang. Warna batuna semu rada keberah-merahan. Segi opat batuna dengan disebut cekurang Banten mah pancawarna. Mun hayang nyaho ieu batuna teh. Lainna dibihiku. Ieu asal ka Banten dipake ieu batu ieu mah asal ka Banten teu. Ulah sambarangan. Batuna nu dipake tapa adalah 2 meter persegi. Syekh Maulana Hasanuddin tapa di dinya. Sapoe, dua poe, tilu poe, teka caritakeun sababaraha poena. Ngan sakieu doang amatna Syekh Syarif Hidayatullah anjeun tapa di dieu hiji datang ka ulah aya nu diaku. Satungtung maneh aya keneh nu diaku, maneh moal bisa ngalehkeun raja-raja Banten. Lamun geus teu diaku kakarak batur bakal nurut. Aya cai, cai ulah diaku, aya angin, angin ulah diaku, aya batu, batu ulah diaku, aya cacaang, cacaang ulah diaku,
andai kata aya reungit nempel ulah dikukubahakeun lantaran eta reungit ulah di aku aya nu boga cai aya nu boga angin aya nu boga reungit aya nu boga orai aya nu boga hewan-hewan kabeh nu aya di dunia ieu terutama nu ngageugeuh di Gunung Karang aya nu boga ketika maneh geus teu ngaku kana sagala rupa nu aya di alam dunia ieu kabeh bisa dipergunakeun jang perang maneh tapat teh sakitu bae teh sok cirina di mana-mana ieu batu geus bisa ngangkat berarti maneh geus lulus lain-lain mantrak-mantrak geuneun tamtapa deuk perang teh tapa heula kuari mah deuk demo dahar mah lulu deuk perang teh tapa Maulana Hasanuddin teh masya Allah karim tapa ada di dieu rumah taksim kuring gadi masya Allah datang ka sepuhan gadi tu sakali ngual ah datang ka dua kali henteu ah datang ka tilu kali kasurupan di ditu kasurupan di kasepuhan teh kula geus rada kaget ngetikeun taneuh hadena lain aing nu diketik mun aing geus lawan ku aing ngan pasti aing ngeleh kakarak rada mikir can diterima ka opat kali aya karuhun di dieu sumping. Nah iyalah salah satu realisasi tina lima kali ngundang kaditu mun henteu hadir moal kadieu singkuring. Alhamdulillah dina sajana. Sakieu nu hadir urusuk aya nyaho. Ulah sok aya nyaho pokona mah ente mah ngaraji bae pokona mah geus beres ngaji menang 5-10 tahun kawin geus. Anakan bae dihitung 12 bae anak. Nah, itulah Syekh Syarif Hidayatullah. Begitu Syekh Syarif Hidayatullah terus tapa didinya teh masyaallah nu datang teh berata guru sampang deui. Nu geus asup Islam. Saenggeusna dipapatkeun kakarak batu bisa ngangkat. Tiba-tiba Syekh Syarif Hidayatullah datang maneh lulus cung geraka Banten girang bawa batu batu ieu teh ulah dikamamanakeun kekuatan Banten teh aya dina batu lain batu boga kekuatan tingali Kanjeng Nabi Musa boga tongkat tingali Kanjeng Nabi Sulaiman boga cincin jeung nabi-nabi nu lainna ieu ge batu jang kekuatan Banten sing hade ieu ngaranna watu gigilang teundeun di Banten selama batu ieu aya Banten jaya ketika batu ieu teu aya Banten bakal runtuh saha bae nu endek siap jadi sultan Banten ketika batu eta encan aya deui di Banten moal dianggap ku jelema saha bae ge titip Syekh Syarif Hidayatullah seperti eta. Masya Allah, dibawa batu 4 meter persegi cuman dijingjing doang ku Syekh Maulana Hasanuddin. Dijingjing, ieu mah mawa cai bae geus geura. Geus eunan naonan ieu mah. Numantak hampir diusir ku pamajikanna ge. Cak nya nangges teu berguna ieu hirup. La faidata wa faidah. Teu faedah hirup. Masya Allah. Dijinjing dibawa ke Banten maka ayalah paseban Banten anu tihangna opat ditendenlah batu didinya etalah Syekh Maulana Hasanuddin selalu diuk didinya selama batu eta aya perang jeung sahabat bakal menang mulai Syekh Maulana Hasanuddin berangkat perang dikirim bala tentara ti Demak saeutik ngalawan Hindu nu aya di dieu anu dibantu ku Portugis jeung Inggris anu kekuatan militerna luar biasa Syekh Maulana Hasanuddin sugan gimbir teu aya begitu perang 10 lipat kekuatan kafir Syekh Maulana Hasanuddin dengan tenang lantaran boga wangsit nu hese ge hiji terah kadua wangsit. Lah ulah sok nyaho sagana nanyakeun wangsit sagala naon. Kumaha lah ku batur-batur mah geus nyaho isian jang. Kumaha sih dibawa ongko.
Masya Allah. Dah begitu ngayakeun perang anu balat tentara militer seutik di Demak hampir eleh menghadap ke Gunung Karang. Cik Syekh Maulana Hasanuddin, ya Allah, eulu di aku kusim kuring, cai cai nu Gusti, angin angin nu Gusti, batu batu nu Gusti. Saat ieu abdi teh ndek negakeun kalimah Allah, ndek negakeun ni ilai kalimatillah la ilaha illallah hayang islamkeun banten dengan tugas di Demak jeung ti pun bapa, maka abdi nyuhunkeun pertolongan ti Gusti. Aya suara hayang make naon, angin, maka angin dikirim ti pasir angin. Serius sing ada ieu sejarah, serius. Andai kata geus manggih sejarah eta alhamdulillah, andai kata insan catet, lain lalagaan, lain lalagaan. Andai kata ayah di sejarah, alhamdulillah. Andai kata eueuh seperti eta, bisa dipertanggungjawabkeun. Walaupun kula kakarak menang habar dua poe ti urang dieu sarua bae, kula sok kadatang anu kitu tah. Kamari Kiai PI maot, begitu turun di mobil aya budak leutik. Budak leutik ngapang? Budak leutik teh kasep lain cara kolot kieu. Kasep. Berangkat ke masjid aya digigirin. Kula jadi imam, Allahu Akbar, jelema ribuan. Terus nuturkeun. Makam ka makam. Nguburkeun nyana di dieu tah. Di dieu ngobrol jeung kula. Ngobrol naon cenah cak Nur Jaya tah? Rahasia tuh. Nyana ge hayang nyaho teh sih ngobrol naon cenah ge sok hayang nyaho bae. Ngobrol cinta yeuh. Ngobrol-ngobrol-ngobrol-ngobrol geus beres. Kula talkin eueuh. Kula nanya Ki Nur Jaya, saya teh budak leutik. Cih, sugan teh bawaan kiai cenah. Nanya deui ka adi kula, cih, sugan teh saha? Teu nyaho. Nanya deui ka hiji kiai, jeuk kula beuteuh neuleu cenah kiai. Neuleu deui bangsa nu kakos karari. Wah, ieu mah ka hijab di kieu mah tuh. Henteu nu kieu mah. Bangsa nu karari mah moal. Mun oray neuleu. Bangsa nu leuleu ngomong nyana ngobrol jeung kula. Eueuh. Ieu ge aya anu datang, Masya Allah. Ieu horeng pasir angin teh pernah dicokot diundang ku Syekh Maulana Hasanuddin ketika perang ngelehkeun Hindu, anginna ti dieu. Ye pasir angin teh lain lawaran anu mantak, ayalah jampe paranting ngadatangkeun angin. Teu kudu lobaan ka Jakarta demo, teu kudu. Teu kudu, eta mah endek masalah. Tinggal diondang bae angin pasir angin, coba tuh. Ahok kubruskeun habak beres. Hayus ya. Asal geus datang angin pasir angin, Masya Allah. Lain lalawar di aya liangna, ngan liangna teu kadeuleu. Nu kadeuleu liang anak we di dieu mah. Liang eta teu kadeuleu, liang angin eta mah. Tapi insya Allah urang-urang dieu paham. Paham, aya nu paham. Nah, dua kekuatan hiji cai, ialah Cibanten ngaranna. Cibanten teh huluna di Gunung Karang. Turun ti Gunung Karang pecah dua, nu hiji ke arah barat sekitar 35 km ka laut. Jadilah dermaga internasional, nu hiji ka Karang Atu. Nah, ialah jadilah dermaga nasional. Dua kekuatan, maka di Banten ulah coba-coba Gunung Karang. Pusat tak adalah Gunung Karang. Sejuta kali garaga orang Banten tenyaba ke Gunung Karang, mual aya kekuatan. Gunung Karang titisan ti baheula. Dongeng almarhum abah kula waktu masantren di Sekong, hayang nyaba ke guru gas umur 7. Berangkatlah tiluan, nu hiji ngaranna Wes Kurni urang Tangerang kabeh, nu hiji di Samsudin berangkat di ditu.
nu dua sombong. Sebab puasa bae nu duaan mah. Sia madang yati neuk naik ka Gunung Karang teu puasa, mopo sia kajeun ku kumah ge. Yeul aing ge. Hijib Nasor geus dikelek. Hey, mah. Hijib naon deui si dieu? Hijib Sepi mah komo. Ah, anginna ge geus Ambalaya. Ya, tuturkeun aing ge asal naek ka Gunung Karang, sia tuturkeun deuleukeun aing, aing mah naik angin jakna. Begitu datang, wallahu alam ka mana? Maropo kabeh. Teu kuat nu dua mah. Alah cenah damet aing mah teu kuat. Teu kuat cenah ieu. Aing mah moal bisa terus ka ditu geus teu kuat bae teu kuat. Kuasi nyaritakeun teu kuat. Hese nyaritakeun teu kuat teh. Hese okos aya lalaki hayang kanu geulis teu kuat. Teu kuat, aing beungeut-beungeut perang hayang kanu geulis aduh. Teu kuat teu nyambung. Tapi ulah leutik ka ate, lalaki mah pembeli, itu geulis ka jenting, geulis beunghar. Ya ini roae eta pasang. Jehe, mujizat Gusti Allah, masyaallah. Il qala Yusuf li abihi ya abati. Ngaji memang ngaji amil eta heula. Nah, lah urang dia mah geus leuwih nyaho. Geus leuwih nyaho bae pokon urang kulon mah bangsa perpeletan mah. Atuh perpeletan mah ilaku mah teu ieu. Tapi almarhum Abah kula masya Allah ketika tawadu di hadapan Gusti Allah ya Rabbi, abdi mah ngarasa puasa tilok dahar beki wiridan tilok, tapi abdi hayang kapatilasan Syekh Maulana Mansur di luhur, abdi teh hayang datang ka tiba-tiba kunaon aya rumawa wallahu alam sabar menit datang ka luhur. Datang ka luhur teh sorangan, hay batur aing eueuh sakeuna ieu. Aing sorangan cai loba. Sieun ku sebab lo sorangan bae di luhur. Nah, tadi jamaah tu mandi dan lain sebagainya. Turunna jalan mana ieu sakeuna? Sebab tadi peureum seup datang ka luhur. Tapi tidinya dengan penuh ketawaduan deui, tiba-tiba dibawa deui. Datang deui ka babaturan keur ngagaloler bae kieu. Masya Allah, rahasia Gunung Karang, namun dibake dibawa takabur bahaya. Sebab lain baheula bae kuari emang eueuh ieu anu keur tapa aya. Nu keur tapa di Gunung Karang kuari urang Jawa Timur kabeh, urang Jawa Tengah jeung Jawa Barat termasuk Banten eueuh. Nu keur tapa kuari di Gunung Karang urang Jawa Timur. Nu geus turun 5 poe ka tukang urang Jawa Timur kene. Tapa di Gunung Santri, di Gunung Karang, di Banten, balik kita mampir ka imah, mau diceritakeun ka ditu nama. Ngan urang Jawa Timur kuari aya kene urang Jawa Timur. Ieu teh geus dieusian kudu tapa tiba heula datang ka kuari. Nah, panjang urang mun nyaritakeun Gunung Karang mantak hadiahna ge teu barang sambarangan. Kula ge tadi rada ngageter titah hadiah padahal urang dieu bae. Tapi ku kula dihadiahan lalauna. Teu meunang kadenge ku batur. Oh, geus. Hadiah. Brata guru teh aya bae. Nah, ieulah Banten. Masya Allah, cai bisa digunakeun jang perang di dieu mah. Ulah sambarangan angin bisa digunakeun jang perang. Ngan nu hese de kuncina nu hese ge teu ngadatangkeun angin kumaha. Lamun salah ngadatangkeun angin, lain bisa pake ke perang, nyanana kena tsunami. Ieu pernah yang ngundang angin. Pernah ngajeledag. Pernah dibawa ke grogol saya pikirna. Tah itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ieu Banten mengenai tentang Gunung Karang jeung Gunung Pulasari. Ieu batu anu aya di Banten tersebut dipindahkeun ka Surakarta. Surakarta Jaya dipindahkeun deui ka Banten. Ketika Banten ngaranan angin dingaranan lah angin teh ku ngaranna opat, Pangeran Kidul, Pangeran Kaler, Pangeran Kulon, Pangeran Wetan, dipakailah ngarat salah satu, lain salah satu opat incu daripada Syekh Maulana Hasanuddin. Eta teh julukan ngaran angin. Angin Kidul, angin Wetan, angin Kulon, angin Kaler. Nah, lamun endek coba-coba ngundang angin tersebut apa ti kaler, apa ti kidul, apa ti kulon, aya bahasa tertentu.
keneh karuhun urang di dieu, insyaallah. Anu lamun huruhara gede bakal tarurun di Gunung Karang. Mudah-mudahan karuhun-karuhun urang masih keneh ningalikeun urang. Mudah-mudahan karuhun-karuhun urang masih deudeuh jeung nya. Neuleu ambalaya anak incuna beuh ieu geus teu puguh arah. Mana nu bener mana nu salah geus teu puguh arah. Carita partai dikemas siga bener padahal jerona ambalaya. Carita organisasi siga bener dikemasna luar biasa bagus, ternyata jerona bokbrok. Pondok pesantren kadeuleunna bagus dikemas berbagai ngaran pondok pesantren, ternyata jerona masya Allah selama hubud dunia moal beres, karuhun bakal ngutuk. Gila Gunung Karang. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, saat ieu batu nu pernah dibawa di ka Banten aya salah sahiji incu Banten anu nakal, maka batu tersebut teh moal dibejakeun ngaran anu mawa batu tersebut, kemudian didagorkeun kana sirahna semplek. Jadi batu gigilang eta semplek jurukna saeutik urut ngahajar salah satu incu Syekh Maulana Hasanuddin. Aya dipindah-pindah kuari eueuh di Banten. Urang tinggal nungguan batu eta, sebab kejayaan Banten tetap terletak tandana di batu eta. Lamun encan aya sahabae nu endek muncul jadi sultan, jadi raja, moal bisa. Sebab nu bakal jadi raja di Banten mah tetap tiba heula nage raja wali, wali raja, raja wali, wali raja. Kudu make koma ulah raja wali. Raja wali bae teh sia atuh mah. RCTI teh mah. Raja wali, wali raja. Selain wali moal bisa Banten. Lamun dicaritakeun tentang bakal karamean Banten dijajah deui ku RRC sebab asli nage Hindu, bakal terjadi. Inggris bakal asup deui ka Banten, bakal. Belanda bakal asup deui, bakal. Cuman tetep nu bakal numpas Arab-Arab kene. Percaturan tentang Banten seperti eta, selama batu encan muncul deui, tetep Banten moal boga kekuatan. Itulah sejarah ala kadar. Urang kuari sabodo tamah tentang eta. Ieu mah supaya nyaho bae heula. Masih panjang lalakona. Urang sebagai generasi sing hade, sebab Kangjeng Nabi muncul dengan kekuatan anu luar biasa. Tapa Kangjeng Nabi Musa muncul dengan kekuatan anu prima. Tapa Wali Sanga muncul dengan kekuatan anu prima. Tapa Syekh Maulana Hasanuddin babad Banten pada tahun sekian sampai tahun sekian, dilanjut ku Syekh Maulana Hasanuddin, Syekh Yusuf, dilanjut Syekh Mapai dan lain sebagainya. Tarapa kabeh. Lamun urang kuari jadi kokolot jeung jadi kiai, masih keneh beki duit di proposal pamarentah, kula harap menang Banten. Urang jadi kiai masih keneh ngarorodan duit partai, mula harap Banten jaya. Urang kuari jadi kokolot atawa jadi kiai, ustad, masih kene kabombro jeung kabita ti duit-duit ti haritanu. Wo ajur Banten kajeng kukuh. Ajur sakali deui. Siata nu neruskeun mata. Aing mah toser doang. Seperti eta. Dek narima dek henteu hak ente kabehan. Sekedar sejarah kekuatan Banten dicekel ku ahli-ahli tapa. Urang boga Syekh Mansur, urang boga Syekh Hasnawi. Syekh Hasnawi teu raja, raja Banten. Cuman masdur. Mantap ketika renovasi diberi kewenangan Syekh Hasnawi caring. Setelah eta kadieuna teu muncul kembali. Insyaallah engke gae. Kuari ge geus daratang ka kula nu negara di sultan. Alah ieu ge hayang jadi raja. Atuh raja koang-koang. Masyaallah karim.
Alhamdulillah lamun di Banten geus aya nu diangkat jadi sultan. Aya deui nu hiji hayang dinobatkeun deui jadi mangga bae tah mah, mangga bae ai pas mah bae masalah. Tapi kula geus ngangkat sorangan raja setan. Alhamdulillah. Kanjeng Nabi diutus ke alam dunia teh sakumaha tadi? Inna arsalnaka syahidan wa mubasyiran wa nadhiran wa da'yan ila Allah wasyirajan biidzihi wasyirajan munyara. Ilain lalakon bantrak-bantrakeun hiji syahidan. Nyaksian Kanjeng Nabi. Nyaksian teh Kanjeng Nabi mah lain nu sababad, lain anu sazaman, tapi nyaksian teh ka tukang. Nyaksian ka kaum Kanjeng Nabi Isa, nyaksian ka Kanjeng Nabi Musa, nyaksian sampaikeun ka Kanjeng Nabi Adam, masih siap Kanjeng Nabi syahidan, jadi saksi. Padahal teu ka zamanan. Di mana Al-Qur'an ngajelaskeun dengan mujizat Al-Qur'an Kanjeng Nabi bisa syahidan. Nomor kedua wa mubasyiron. Mubasyiron teh Kanjeng Nabi bawa berita sorga. Sorga teh batana ge lain meunang nyen ti Cisoka lain. Lain dikirim ti Panegelang lain. Bohong, batana ge tina inten permata. Anu inten mah sagede korek api, sagede korek api miliaran. Cincin ieu bae, cincin ieu. Dibikeun ge mun rek. Nah, iyalah sorga. Sorga teh lamun kuari dibocorkeun segede jarum, segede jarum, bocor segede jarum. Ieu sinarna sinar panon poe bulan bintang surem kabeh. Surem kabeh. Ieu sorga. Bidadarina, lamun nyiduh bidadari ka laut, laut amis kabeh. Lamun sigir bidadari ditololkeun saeutik bae ka dieu teu kudu make listrik. Saangna pohar, nu neuk numpakanna sagede kieu. Terido aing mah. Terido mun di sorga nyana hayu kos kieu di sorga aja neuk numpakan bidadari protes aing. Hayu malaikat ridwan kaluarkeun yeuh. Emang gue terido aing mah banyak potongan ku ieu naekan bidadari. Da aing mah protes. Protes tetep baik, lamun banget kos kieu. Atu boro-boro di sorga kuari ge urang sebel. Atu kan meureun aing ka sorga, ka sorga teh ieu nya ge diganti beungeutna. Lain nu ieu. Ah banget teh naon atuh mun kos kitu. Sorga. Ganti ke esing nya ganti. Aduh, kasing nu ieu mah masyaallah. Nah, iyalah. Wa mubasyira bunga Kanjeng Nabi teh rahmatan lil alamin. Urang nyaritakeun panjang tah ka ditu. Ieu mah sebagai rahmat bae. Yeuh, lamun hayang nyaho rahmat Kanjeng ka istimewaanana dicontohan ku ulama. Aya hiji ibu ngandung anak. Begitu ngandung sampailah 8 bulan. Ketika ngandung naga diatur dahareunna naga. Dek kadahar nu ladap ulah bisi kaganggu anak kunyaah rahmat. Dek kadahar es ulah bisi anak namuk di jero rahmat. Deudeuh indung kana jadi anak kuhar. Dek kadahar naon bae ge nu diperhitungkeun anak nu di jero masyaallah karim. Ieu rahmat. Menang 8 bulan borosot lahir ka dunya. Diurus ku indungna teu menang ceuri disusuan. Susu kurang cai usahanya na ngadahar sayur semayur dipencetan supaya kalaluar geus buku bapa nama tuh mesti kudu dicaritakeun tah mah eta amunisi. Terus disusuan gede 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 masyaallah kaluar saya teh kade kade kanung asu ge si ade lalaunan ku deudeuh jeung nyaah indung gede-gede disakolakeun ngaji. Kebeneran anakna teh awewe. Sakolakeun balik neng kade nya, balik sakola kudu gegeraan.
balik mama melangkah nih besi anu ngaganggu besi anu aduh macam-macam mak lamun neng can datang ka imah mama masya Allah tengenah dahar tengenah ngilu kade neng si neng ngasih anaknya badung mak tidak tahu diri gede kelas genep HP geus boga mulai kelas genep geus SMS-an indungna ngan neng ulah osok main HP eta mah aduh pagawean dajal tah bagus itu mah naon dajal mah dada jeung bujal ah si emak ulah geus dinasehatan anak beuki mangga SMP Badung. Kita ngaji, henteu, kita balik, henteu, sakadaekna bae. Emakna terus bae nganasehatan, sing hadeneng. Anakna kancolah. Begitu datang ke SMA, anak teu bisa diatur. Ganeng, cerewet, boga emak. Tinyaho alam modern meureunana. Kuari mah geus aya di planet mana? Emak ortodok. Ah, hatena geus pohara jasa ka indungna. Ah. Geus, mal kebal deui racun kuai. Bener diracun. Emak diracun ngan diracunna lalaunan ke batu keleut ke benge racun. Meunang dua poe racun deui, mana geus oho-ohoan batu bae. Kenapa sia? Cek anakna, aing bebas hirup. Hayang bebas hirup. Lantaran batuk ngekeh bae otomatis kan ka dokter. Begitu ka dokter, periksa ku dokter. Hasil visum dokter ternyata terjangkit racun. Mak, cek dokter. Ibu mah ini kena racun. Itu siapa yang racun? Coba panggil anakna. Tanya begitu tanya dengan kelihean pertanyaan. Polisi nu nanya, ternyata ngaku bahwa si Neng nu ngaracun. Masya Allah. Cik polisi, ibu, karena ini anak telah meracun ibu dan meracunnya adalah terencana, maka sama dengan akan membunuh ibu dengan direncana. Tidak ada lagi kecuali harus dibunuh. Kumaha, ibu, kudu dibunuh apa ente? Terserah teh geus jahat-jahat teh. Cuman pelaturan harus tanda tangan. Harus tanda tangan. Bahwa anak harus dibunuh melalui tanda tangan ibu. Ibu nanuker muriang dibere selembaran untuk tanda tangan pembunuhan anak. Dibere pulpen. Tanda tangan cek polisi. Anak akan segera dieksekusi. Bunuh. Begitu dek tanda tangan. Ragak pulpen. Polisi. Itu anak abdi. Masa sih ku abdi dihamilkan, ku abdi dilahirkan, ku abdi diasuh, ku abdi dididik. Lamun sampai abdi ngabunuh anak, moal abdi. Kajenting anak dek ngabunuh ibu, masalah. Tapi kudu abdi ngabunuh anak, moal polisi. Geus tahu urusan nyana, urusan abdi. Sampai hati kudu abdi tanda tangan, dibunuh moal. Eta rahmat. Seorang ibu tidak mungkin akan membunuh anaknya. Ieu rahmat anu gede jasa. Kanjeng Nabi mah leuwih tibatan indung nu tadi rahmatna ka umatna. Bayangkeun nyaahna Kanjeng Nabi ketika urang dipanggil saurang-saurang ditimbang amal, panggil. Aja pede. Begitu dideuleup salatna kurang bagus. Komo husu Allah jasa. Puasa kitu keneh zakat ilok sama sakali. Woh, geus kupur ieu ni mah. Cek malaikat ieu aja kudu digusur ka neraka. Cek Kanjeng Nabi ulah wakad di ka neraka keun. Kos kieu-kieu ge, nya pernah maca salam, pernah maca selawat di hatena aya ngaran aingan cek Kanjeng Nabi. Geus ulah dideuleuh Haji Pendina emang nya mah suluh neraka. Tapi nu dideuleuh Muhammadna. Kudeudeuh jeung nyaahna Kanjeng Nabi. Lamun cacak-cacak Kanjeng Nabi polisi mah kuabeh ka neraka. Ka neraka atuh disebeleun masyarakat ya polisi mah. Atuh mana polisi pigeunaheunana coba geura ge. Urang teh
Teh motor, tangkap ku polisi. Teuweuh SIM, tilang. Mantak naon sih jawau, Pak? Sekali-sekali nanti harus hati-hati ya. Suratnya bawa, SIM-nya bawa. Udah dah, sekarang mah karena saya kenal dengan Bapak, udah saya ampunin. Aya eueuh polisi kos kitu. Eueuh, di mana aya polisi kos kitu? Boh, polisi kos kitu mah disembah ku aing. Eueuh, nya mah ka adina ge, nangkep ae ka adi. Adi ditangkep, bapana ge ditangkep ae bego jasa. Tapi di akhirat tetep ka sorga polisi ge. Lamun osok maca selawat. Polisi begitu diseret ku balikat Malik. Dibawa ka mana eta? Ieu polisi. Kehela polisi ubah saha umat anjeun. Cepat bareng di deuleuk. Waduh Tito ya. Nah. Tapi walau agak diseret. Sebab aya maca selawatan ka Kanjeng Nabi. Hargai kaula. Leuwihnya akibatan indung kan jadi anak. Kanjeng Nabi mah leuwihnya ulah wae ka dikanarakakeun ulah. Geus hargai ieu. Hampir ke surga kabeh urang rahmatan lil alamin. Masyaallah komo urang atuh ieu. Polisi lain abri lain sugih henteu. Ya ka surga lah. Jangan lolobana ka neraka manu sugih nutuk zakat cara si eta. Aduh. Polisi anu kejem henteu aya nu teu kejem mah. Abri anu kejem aya bari ge abri teh ya abri teh. Baheula kieu mah lulu Bang. Bari barang ngaji gajelongok sadar nyana. Alhamdulillah. Iya insaf ya, sesosoknya lain lalagan tuh. Bahulah mau cek. Wari mah aman ya. Sorga ada apa ya, tenang ya Pak. Iya, yeah. Udah nanti dilempar sama malaikat, jangan jatuh aja ya. Ya Karim, nah iya urang tekan diuk di dia teh harapan anak hayang menang rahmat Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Ngandelkeun salat urang pimanaeun, ngandelkeun puasa urang pimanaeun, ngandelkeun zakat urang pimanaeun, haji urang pimanaeun. Salat ta salat tapi kan kaayaan salat urang koski paingan. Kanjeng Nabi ngasupkeun manusia, ngasupkeun umat ka surga lain ku amal tapi ku rahmatna, ku fadlna. Masyaallah. Minta kurang kumpul nadi dia, mudah-mudahan orang kasorot kurahmat Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi emang maut atau nte boro-boro kanjeng para aulia Allah gitu maraot emang iya dihadu hadir di dia emang jelema kabeh atau lain maksudnya jelema nu hirup atau nu gaib ya atau araraya hirup kan dari dia yang ngarembang hadir komo kanjeng ketika disalaman. Assalamualaikum ya Rasulullah. Kanjeng ngatu ngajawab alaikassalam. Sahasieun salam. Murang maca selawat. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Kan lamun ikhlas bagus kasengit ka ambana ku Kanjeng. Lamun urangna kotor, datang mah datang kan bau. Malaikat kan gitu malaikat. Urang maca Quran di jero hate, urang maca Quran kaluar, maca zikir di jero hate. Tenyahun kan malaikat bahwa orang kermaca naon ngan lantaran ikhlas sengit malaikat gigi sengit mentak hadamna malaikat sengit mentak para wali hadamna malaikat sengit kambena barang ambe iya cek malaikat masya Allah jurig bararau kamu tuh malaikat. Urang lamun zikir ya di masjid, urang zikir atau wiridan atuh kaambe ku malaikat. Kumaha ikhlas jeung henteuna bagus jeung henteuna. Bakal kajahoanana engke, tapi di dunia kene kajahoan efek-efek tina wirid-wirid urang jeung ibadah-ibadah urang. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah sakali deui moal dicaritakeun kabeh tadi. Mubashshira wa nadhira wa da'iyan ila Allah. Nah, ieu mah Kanjeng Nabi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Alam teh masih wallah tangkal kayu, alam Kanjeng rahmatan lil tangkal kayu. Laut alam Kanjeng Nabi rahmatan lil laut. Batu alam Kanjeng Nabi rahmatan lil batu. Hewan-hewan nu aya di dunia ki alam Kanjeng Nabi rahmatan lil hewan. Mantak lamun urang geus kasorot ku rahmat Kanjeng Nabi, urang geus mantap ka Gusti Allah, urang bisa berbicara jeung batu, jeung tangkal kayu. Lamun Syekh Mansur bisa ngobrol jeung mau. Komo Tuan Syekh Abdul Qadir mah
lain bae jeung naung jeung lauk-lauk bisa ngarobrol. Mun Syekh Maghribi bisa ngobrol jeung seluruh hewan-hewan. Lamun Syekh kitu Syekh Ahmad Kabirul Rifai bisa ngobrol jeung nugara raib. Atuh kuari ge sarua para aulia Allah teh bisa ngarobrol. Iyalah rahmat Kangjeng Nabi. Datang ke mana? Urang karahmatan ku Kangjeng Nabi na. Karahmatanna datang ka syariat, urang di makom syariat. Datang ke mana? Karahmatan ku Kangjeng Nabi na. Rahmat Kangjeng Nabi na datang ka thariqah, urang aya dina rahmat thariqah. Kangjeng Nabi rahmatna nyulusuf ka sirrun min asrarillah, urang aya dina makom hakikat. Beuh rahmat Kangjeng teh aya di makom hakikat. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Malam ieu urang aya di dieu kumpul dalam rangka ngagungkeun ka Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dicatet ku malaikat, leuwih-leuwih ku Gusti Allah. Mudah-mudahan kumpulna urang di dieu dijadikeun umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Belah dieuna urang dihijikeun jeung guru urang nu saroleh jeung para aulia-aulia Allah, belah dituna urang jeung Kangjeng Nabi urang. Saha anu teu indah ketika di akhirat engke bakal aya bendera. Wasiqal ladzina taqau ila jannati zumar. Jeung anu takwa bakal digiring ka surga, ila jannati zumar. Kelompok-kelompok aya bendera-bendera, engke bendera di akhirat ulah salah leuleuh bendera. Ulah neangan bendera Golkar di masyar. Cilaka, bendera pada ulah di dunia ge ulah. Acana ieu mah petilu ge nyungsem bari mah. Geus teu beres. Cenah PKB Al-Hadin Sawa. Tenges we benderana ge di akhirat ulah diangan bendera partai. Benderana la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Geus ke di akhirat urang neuleuh bendera eta. Di bawah bendera eta berangkat menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Nyaritakeun bendera loba nu dibikeun ka Sina Abu Bakar, nu dibikeun Sina Umar, nu dibikeun Sina Utsman, Sina Ali, Sina Husain, Sina Hamzah dan lain-lain sebagainya. Termasuk guru-guru urang ke di akhirat dibere bendera ku Kangjeng Nabi urang. Geus urang nuturkeun salap guru-guru urang moal misleuk ka jeung kumaha. Kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sim kuring atuh ngarasa bingah dina wengi ieu tiasa ka dieu ka pasir angin, dongeng pasir angin ala kadar tadi geus. Ieu gunung karang ge ala kadarna geus, gunung pulasarina geus, kemudian batu-batuna geus. Malah aya julukan-julukan kampung-kampung eta teh di zaman Syekh Maulana Hasanuddin. Insyaallah ke iraha deui aya wangsit sarua bae ngadongengkeun tentang sejarah-sejarah nu patalina tapi jeung karomah-karomah. Nu patali jeung karobah lain saeutik di Banten teh insyaallah mun aya izin Allah ke urang carita deui. Ieu mah luar biasa dina wengi ieu sakali deui. Apun tentina samudaya kalepatan sareng kakiranganna, yuk urang ngadoa ka Gusti Allah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma ajbur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad. Allahumma farrij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman wa yaqinan wa zidna 'ilman wa yaqinan wa zidna 'ilman wa yaqinan. Walhamdulillahi 'ala kulli hal wa na'udzu billahi min kulli hal ahli an-nar. Allahumma ihdina siratal mustaqim. Allahumma ihdina siratal mustaqim. Allahumma ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqina wasyuhada'i wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi 'alima. Wa shalli wa sallim ala jamil anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sakali deui sim kuring ngahaja henteu ngadongengkeun tentang perjalanan Syekh Mansur anu ieu di dieu aya sababaraha titinggal Syekh Mansur. Insyaallah mun panjang umur ke urang bahas. Sakitu bae. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.